Naon sia teh Ijah? Keur nyeblak heula memengon teh teh wa meh. Nyeblak lawa meuli segeran heula. Baronghak on ayo sia teh. Melotot heula Neneng. Tong lada-lada teuing atuh sia teh. Bae tuh ada ngeunah. Neneng. Cing teh benerkeun seleting si Ijah meuni ampun ya ampun barang lebok we hayo. Mata urang meh kieu. Geus puguh. Tadi meureunna ngabahanan heula si Edi. Lain naon Neneng? Lain poho wa. Lain naon kieu. Rusuh wa rusuh maklum. Ari wa mah kieu anu dipikirkeun geus mah huntu molongo cing atuh baju mah ulah molongo. Ieu teh rusuh ieu teh abi teh. Itu. Panas di ah. Itu teh ngadahar naon siga parab entog. Seblak baraya eueuh. Oh, udah aing teh satu nyebutkeun entog oh. Ngeunah teu. Banyak ieuna penggemarna ieu seblak. Euy, am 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 euy. Tawar-tawar atuh ka netizen. Meuli atuh. Hayang mah. Netizen. Hayang wae. Ieu teh di warung saha? Warung Ceu Ike. Ceu Ike. Bapak Uday. Oh, Bapak Uday. Bukan Bapak Uday, Sahrodi. Oh, Bapak Sahrodi. Oh, dia. Oh, Bapak Sahrodi anu keamanan di Jakarta kerjanya. Isi bade jarajan seblak di dieu aya tah. Teh Ike nya di Cipatat. Murah meriah gitu. Murah meriah komplit ngeunah pokona mah. 5.000 ngeunah. 5.000 teh ka maneh sia teh meureun deui ka batur. Mikir saeutik sia teh dolar naik, aya gaji dolar hayang gede sia mah aya meuli seblak 5.000. 5.000 we meh awet meh. Teu era kitu. Tere beunghar aing. Beunghar beunghar. Kitunya kadaharan konten kreator teh nu kitu. Aduh, komo ieu loba ladana. Kanan karek nyaho urang mah kadaharan konten kreator teh nu kitu. Ih atuh si Uwa mah teh nyahoan euy. Sugan teh di hotel bintang 5 gitu. Mahal. Ieu di KPKB ge ayeuna mah geus aya seblak. Seblak. Loba macam ngan eueuh mah ceker. Ieu ngeunah ieu ih daripada ka kafe. Ih kudu gede duit. Bisa mah ceker tulang. Ieu teh Ijah. Maneh bisa ngagayam teh Ijah. Cing nyengir huntu eueuh tapi ih anyo-anyohan aing mah. Yey, yey. Si Edi. Neneng, Neneng. Hayang seuri eta si Ijah nganyoh-anyohan. Mengeus ngaromong wae ke aing ngabesekan wa. Ih. Oh, ieu teh warung teh Ike nya. Sok atuh jarajan ka dieu. Kapan panas? Panas keneh. Sok ka dieu beri barade seblak beli saepeun. Tuh kerupuk aya tingali ih sagala komplit tuh. Heeh, atuh aya. Ngan eueuh we. Ieu teh ngaranna teh warung pojok. Warung pojok. Aya denahna wilayah. Warung pojok di Ampera. Warung pojok di Ampera. Ngarorojok boorana gitu. Lain lain. Ari eta teh kumaha urang pesenna gitu. Ti 5.000 ke luhur. Jadi kajangkau kudu kecil. Tah eta. Kajangkau wa. Heeh, si di kampung mah. Ka kafe heuh meh akun duit ih. Susah di kampung. Tinggal kafe ih serba salah. Ka kafe mah mah duit saeutik ya. Kakak. Sok-sok buru-buru beak. Barang dahar tuh udah ngajak we ngomong. Buru beakeun heuh, urang-urang lain urang ngonten bisa kaburu-buru. Can bebenangan urang ngonten. Ieu urang setor ka bos meta heuh. Tinggal keluar kayak perlu nya. Sok atuh ah. Sok urang lamun ke ngonten cari beuteung sia ku aing rasakeun sia. Wah, tua urang mah kuat, tahan banting wa.